Teu ridho kami mah, teu ridho, tapi kita dihakan tulis ridho. Aduh, tadi pasinian eta tukang hajat tapi timekan gitu, timekan. Pokoknya nama, pokoknya minta ganti kan si Ridho jeung si Haji lah, pokoknya mah si Mumun gitu, minta gitu gitu. Nah, ku aing pake nyambungan. Aduh, tadi pasinian eta tukang hajatna teh timekan eta si pipitina. Naon itu siga si Wati agar nyonyoon naon aing mah itu. Teu ridho. Pipiti aing dihakan ku si Saridot henteu gara-gara Keur naon, Wat? Teu ridho aing mah. Kunaon sia, Wat, kalalotor hudang. Si ada gara-gara sama Haji. Ari sia kunaon? Kamari sia pipiti dibikeun ka si Saridot, aing hanas teu nyangu da. Ah, teh geus kitu aing nama rek gantian mangkat ayeuna sia. mah sia ulah ditempokeun mah. Nah, pokoknya dasar si Haji tolol, lain upahan aing teh kalah ditinggalkeun lah. Minta ganti aing teh, hayang nyaho ka si Mumun.